حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Wahilmun sarang hilim azimun anu pohara. Wanadzorun sarang paningali latifun anu lemes. Wasti'anatun sarang ari menta tulung. Billahi ta'ala ka Allah ta'ala etada imatun anu langgeng. Wasani sarang ari anu kadua eta ayyakuna yen kabuktian ieu jalma-jalma fi hadzal makna dina ieu makna eta munfaridan anu mencil anhum ti itu jalma-jalma tanapi ayakuna kana rajul sanes kana jalma-jalma sanes kanas wa ingkana jeung sanajan kabuktian ieu rajul bisyahsi jeung pirang-pirang manusia eta ma'ahum sartana itu nas sarta jalma-jalma fa'in kallamuhu maka ngajadikeun ngomong ieu jalma-jalma hu kaitu rojul kallamahum maka ngomong ieu rojul ka jalma-jalma wa in zaruhu jeung lamun zarah ieu jalma-jalma hu ka itu rajul azzamahu maka ngagungkeun ieu rajul hum ka itu jalma-jalma ala qadrihim kana darajatna ieu jalma-jalma wa syakarahum jeung syukuran ieu rajul hum kaitunas wa in sakatu jeung lamun repeh ieu jalma-jalma anhu ti tu rajul wa a'radu jeung ngabalieur ieu jalma-jalma anhu ti tu rajul istagnama maka ngalap untung naon zalika ieu sakatu wa a'radu kadenya tah minhum ti itu jama-jama wa ingkanu jeung lamun kabuktian ieu rajul pihakin tegasna dina hak ya pihakin dina hak teu naon wa khairin jeung dina kabagusan sa'adahum maka nulungan ieu rajul kaitunas wa insoru jeung lamun jadi ieu janas ila lagwin kana laga wa syarin jeung kana kagorengan khalafahum maka nyulayaan ieu rajul kaitunas wa hajarahum jeung ngajauhkan ieu rajul kaitunas bal radda balik tanolak ieu rajul alaihim kaitunas wa jazarahum jeung nyarek ieu rajul kaitunas in roja lamun ngarep-ngarep kubulahum kana narimana itu jalma-jalma summa yakumu tuluy ngalakonan ieu rajul
bijami'i hukukihim kalawan sakabe hakna itunas minaz ziyarati tina pirang-pirang ziarah wal iyadati jeng ngalongok nugering iyadah takziah iyadah sami. Hadirin rahimakumullah. Kira nyarita kenaun ya TK2 teh si pohon deui ya. Nyaritakeun dina nalika urang diparengkeun rerejengan jeung manusia. Geus yakin urang mah dibere kasempatan ku Allah teh bagian rerejengan jeung manusia. Rek mencil ka gunung ilmu teu sabaraha. Jaba cantang tu kuat sobarna. Ya. Maka nu jelas urang mah ku Allah dibere kasempatan ririungan jeung manusia. Ya. Keur jalma anu dibere kasempatan ku Allah ririungan atanapi babarengan jeung manusia. Maka aya dua jalan cikamari. Hiji kudu kuat kasoba soberun towilun bahasa naga sobar anu panjang ya. Jadi maksadna keur urang mah anu hirup kumuh jeung papada manusia jelas kudu ngamiliki sifat kasoba bari jeung kudu lila deui panjang sobar naga sok. Ibab sobar mah geus apal marenya. Apal? Dina pirang-pirang katerangan parantos disaurkeun. Masalah kasobah. Da nyebut sobar mah bari sakabeh ge ngan dina nalika ngamalkeunana mah wallahu alam ieu teh ya. Ya. Sing gede kasoba sing daek so keun sing sabar osok lin ya osok teuing bener sabarna teuing henteu ya cirina sobar anu laras sareng anu teu laras mah gampang lamun sobarna bener moal nyeri hate ngan lamun ayeuna nyebutkeun kurang kumaha kuring sabar bari jeung hate nya bohong eta teh sabarna teh. Manya Allah nitah nyeri hate. Ya. Ngaku-ngakukeun urang sobat, ngarasa diri urang garasa geus sabar, padahal ceuk aturan acan sabar urang teh. Ya. Sok tingali dina katerangan anu diriwayatkeun ku Abu Nu'aim Imam Khatib, Imam Al-Baihaqi tina hadis anu diriwayatkeun ku Ibnu Mas'ud. Ya. As-sabru nisful iman. Sabar teh satengahna ka iman. Ieu mah kira-kira we Kang, kira-kira ai sabar jeung jihad kira-kira hebat mana? Wah, nya. Pan jihad mah perang. Ai sobar mah cicing di juru imah. Hebat mana kira-kira? Lu bener ge teh. So. Gagah kene jihad. Ya, ngabela agama Allah. Naon sobar mah ukur cinukul, ramisak, cipanonan bener. Ya, eta so. Tapi cek dina hadis as-sabru nisful iman. Sobar teh satengah tina kaima. Ya. Pernah akang ngemutan geus umur sakieu taun. Sugan ayeuna zuhud nisful iman atanapi ayeuna ridho nisful iman. Nu jelas diguratkeun mah dina hadis as-sabru nisful iman, sobar satengah tina kaima. Nu kadua katerangan nyebatkeun as-sabru kanzun min kunuzil jannati.
Ari sobar teh gudang tina pirang-pirang gudangna surga. Ai ka surga mah hoyong. Kacida mun nyebut henteu teh teu cageur we eta mah nya. Ya. Hayang ka surga teh. Ya. Eta. Ta gudang di surga teh aya nu dikadunyakeun naon? Nya eta sobat. Lamun nyebutkeun hayang ka surga tapi gudang di surga teu dibuka ku urang, nya eta kasobat bohong hayang ka surga na ya kan. Ya. Sok aya nu ceurik ngarasa geus sok. Oh, urang kurang kumaha? Pasok li? Ya. Jeung tatangga osok kitu li. Manehna gering ku aing ubaran. Ya. Manehna butuh ku urang ditulung. Nah, kacida-cida teuing eta teh geus jero eta teh Kang panyakit eta. Geus moal beunang ku betadin eta teh. Ya. Gitu. Law kana asabru rajulan lakana kariman. Lamun mah diibaratkeun sobar teh digambarkeun sapertikeun sosok jelema. Lamun digambar sobar teh dijentulkeun yeuh nya jentulna manusa. Lakana kariman. Maka yakin eta jama bakal jadi jama pangmulya. Hayang mulia, hayang luhur darajat, hayang hasil maksud, teu aya deui Kang kuncina ka sobar. Ngan kade ulah sobar bari jeung teu salat. Aya anu kitu. Sabar abdi mah, salat tara ibadah aing ngakukeun sok. Wah, eueuh anu kitu Kang. Eta dina hadis anu diriwayatkeun ku Imam At-Tirmidzi. Hadis anu datangna ti Ibnu Abbas. Kare Kang da hadis teh aya anu datang ti Ibnu Mas'ud rawina sanadna kudu ka mana lamun hayang disebut hadis sahih kudu apal eta. Aya hadis anu datangna ti Ibnu Abbas ka mana sanadna? Kitu. Aya 10 syarat jama nu ngariwayatkeun ha. Untung ayeuna da eta mah panjang lila deui, moal kabahas atuh. Ya teh hanca kamari sobar teh sabenerna mah kudu minggu kamari. Ya. Nu satuluyna annakum la tadrikuna ma tuhibbuna. Aranjeun moal bisa manggihkeun kana perkara nu dipikaresep. Ya. Resep cageur. Resep loba duit. Resep ayeuna payu dagang. Ya. Resep. Nah, cek ulama ya. La tadrikuna ma tuhibbun. Moal bisa kapangih naon nu diteangan ku aranjeun. Ya. Urang neangan harga diri teu manggih. Urang neangan kanyamanan teu manggih. Urang neangan katenangan teu manggih. Ya. Naon cik nu jadi sabab? Illa bisabrikum. Kecuali ku sobar aranjeun kabeh. Keun urang tumpukeun we heula dina otak ayeuna Kang, nya. Keur mah pahang sabar teh. Hate nojal mung narima, akal keukeuh kudu sok. Lalepkeun ka dinya Kang kana sirah teh sok. Nya. Kitu. Alamat takrohun kana perkara nu dipikangewa. Jadi lamun misalna urang ngabogaan hiji kahayang, hiji tujuh, naon we tujuanna mah? Omat kudu kuat kasoba. Jadi teh Kang dina hatena mah geus ngagolak, hayang nanyakeun batas ha. Sok kalah kumaha ge? Kudu nepi ka kumaha tuh ye urang teh sobarna. Leres ya Kang? Ya sok geus dina asakeula geus ngagolak mah. Ya. Sampai-sampai Kangjeng Nabi Isa alaihi salam ya. Nah, ya mah hadisna lain ti Ibnu Abbas ya. Hadis riwayat Siti Aisyah. Teangan mah kitab nu ku akang ya. Ek Sahih Tirmidzi, Sahih Bukhari Muslim. Khusus eta hadis-hadis sahih. Ya Dawuda. Takhalluq bi akhlaqi wa inna min akhlaqi a'ni ana as-saburu. Ya.
Kadai ayah bahasa Ibnu Athaillah hampir sami eta bahasana. Ya. Ya. Pamidina dawuhan Syekh Ibnu Athaillah ma takhalluq bi akhlaqillah bahasana. Ari ieu mah sanes, takhalluq bi akhlaqi nya. Ye ka Nabi Daud ieu teh. Anjeun kudu berakhlak ku akhlak kaula. Ya. Wa inna min akhlaqi ani ana as-sabur. Ngamaksud kaula tina sawarehna akhlak kami saur Allah eta as-saburu nya eta sok. Aya asma Allah yasabur yasabur. Tatak mun hayang gampang sobar hayang bisa sabar wiridkeun yasabur ku akang saloba-loban. Ni hayang duit ge osok wirid ya rojak bener. Hayang loba do. Nah, hayang kuat sobar ge wiridkeun yasabur. Asa-acan pernah aya nu wirid yasaburnya. Sebab deung ada tangkeun duit. Moal meunang kang duit oge kudu kuat ka soba. Ya. Imam Ali ngadawuh. Ya. Saur Imam Ali, bunial iman ala arba'in. Diadegkeun kaimanan atawa pondasi kaimanan teh opat kan. Rukun Islam aya 5. Ieu mah rukun iman. Pondasina iman. Mana nu opat? Hiji yakin. Osok yakin? Osok yakin? Apal naon ari yakin? Yakin we percaya. Nah, pasti kadinya dah geus kabaca kicipna ge. Ya. Ya, yakin teh percaya. Tinaku sabab ngahartian yakinna sangat pendek maka maknana gede eta maka yakin yakin percaya percaya uji gajung saha wae atuh maneh lain kitu kan yakin mah ya wios diwartosan mau ulah dianggap ngabejaan bulu tuur ya teh kan ai kana yakinna geus sering nyaritakeun bari jeung teu apa makna ya. Ari yakin makang ayya'mala lillahi kholison wala yatrubu bihi aradud dunya. Tak yakin. Urang mah yakin teh yakin. Ya, pedah rek merengi jempo isu. Yakin, yakin, moal bohong, moal demi Allah. Oh, yakin atuh. Kitu ente mengartian yakin teh. Ya. Nu disebatkeun yakin mah amal ikhlas karana eta yakin ngaranana kan salah deui otak teh nya wala yatlubu bihi aradud dunya jeung teu nyuprih ku eta yakin teh kana perkara dunya. Jadi nisbatna bahasa yakin mah lain jang kana dunya wala ridul makhlukina nu disebut yakin mah teu neangan rido makhluk kabeh balikna ka Allah matak bahasana ya. Ai urang mah yakin ucapanana ngan ditepikeunana ka salian Allah, padahal yakin mah khusus jang ka Allah. Yakin kuring euy. Allah nulungan. Nah, merenah eta mah. Yakin si eta mah can pernah ngaboh. Leh, jelema di mana nu can pernah bohong? Mun can pernah bener mah teuing jelema mah. Aya nu can pernah bener. Hartina naon eta? Bohong terus merenya. Can pernah ba? Jadi ngaran yakin mah amal ikhlas karana tenyuprih perkara dunya jeung tenyuprih ridho mah tah eta yakin ngaranana ka. Cuma yakin yakin pika dicakleukeun nyebutna haqul yaqin jiga nu heueuh bari jeung teu nyaho mana ya. Kitu ente mah yakin dipake kana perkara nu sangat hina. Yakin mah geus ka Allah. Kade. Kedua, makna ya kada ye, era tukang ngaji nyebutan yakin bari jeung teu apa? Ayyakuna aminan biwa'dillahi wa huwa ar-rizqu. Tanya yakin. Percaya ka Allah kana janji Allah terutama urusan rizki. Yah, ngolaya bahat teh geus nyaritakeun rezeki mun bener. Percaya Allah ngarizkian? Iya. Sok bingung ku rezeki. Bohong eta teh percayana teh. Ya.
Ai geus yakin mah enggeus Kang, geus moal ayeuna ragu-ragu deui. Modalkeun ayeuna urang yakin ieu perkara bakal anu. Ceuk batur. Moal sia euy moal anu yakin urang tara beunang ka pangaruh. Sing yakin kana janji Allah, di antara janji Allah nyaeta urusan rezeki. Ah, usik kabeh ge Kang urusan rezeki mah. Boro-boro nu tarang ngaji, tukang ngaji ge gagal leongan, bener teh Kang? Ya. Geus ngadeukeutan dina bibir mata rezeki teh nya ngajleng deui. Ya. Nu akhirna naon? Nu pugung mah jang rezeki teh lain sumber kanikmatan, sumber malah petak. Ya, osok rudet gara-gara rezeki. Osok. Pada melan sanes osok teh eta teh. Ya, pada mah. Naon cik nu jadi kecewa dina urusan rezeki Kang? Ai urusan rezeki mah panyakitna toma. Panyakitna to? Taeta. Jadi sabenerna hapunten Kang, bukakeun we hate urang sing sadar. Sabenerna loba na nyeri hate urang teh lain karena batur Kang, ai kudu diomongkeun. Karena naon atuh? Urang aya toma ka makhluk di mana makhluk ngagilek hate kecewa, bener teh? Ya. Tangis kejadian gitu kakarek nyalahkeun ka ba gara-gara si anu aing anu, gara-gara si itu aing anu. Ente mah toma hirupna. Lamun eueuh toma mah Kang jadi teu jadi moal aya keuheul. Naon sababna? Kabeh geus diatur ku Allah, diajali. Leres. Ya, rek borongan ngabedo. Sapunten moal cios dinten ayeuh. Goblog hanas ku batur henteu. Nah. Ya. Kunaon toma lamun jadi maneh nyewa aing moal lieur sabab maneh teu jadi aing li. Toma eta mah. Ya, ulah. Ya, jadi riweuhna hirup urang lain karena riweuh ku batur, nyerina hate urang lain karena dinya nyeri ku batur, panyakitna aya di diri urang, urang loba ngagantungkeun harepan ka manuh. Matak ibadah sing bener tong ngadadago bener anak pamaji. Karti kan? Asok. Yo da lamun manehna teh kitu mah aing ge moal. Asok. Loba dalil kitu teh Kang kerep unggal sirah eta teh. Ya, sik atuh mana teh euy sakitu-kitu wae hampura we eta teh da dulur lain batur. Amun manehna teh kitu mah moal urang ge. Belet eta teh Kang. Hapunten, hapunten disebat beletnya. Itu. Naon sababna ai rek bener ngadadago batur bener mah atuh rek iraha jadina. Ya. Urusan ibadah mah ulah rek ngadadago ka batur. Matak aya paribasa kolot init patunggu-tunggu usaha rereje. Ya. Eta teh sok goreng akibat. Bener kan? Init patunggu-tunggu. Ingaran ngantosan kumaha kesal nakaraos. Sajam teh asa sapoe, bener. Ya, 2 jam asa sata. Eta pembacaan nu araraneh bararijil. Mun erek-erek, mun moal. Kesal Kang aradago. Anu dimaksud ayeuna indit ulah patunggu-tunggu mun rek ngemigawe ibadah tong sok loba alasan kitu eta teh. Keah mun geus raat hujan, keah lamun geus teu panas, keah mun geus teu capek, ta eta init patunggu-tunggu teh kan. Lain init erek ka Bandung wae ka Jakarta lain eta teh. Rek ibadah ngadadago benerna ba. Mun pamajikan aing daek salat mah aing gerek daek we salat. Salah eta teh kan. Cuma urang ibadah bebeakan da anak tara daek ibadah. Urang ibadah cacapeanan engke jaga ku anak digejemburkeun kana neraka. Nah bet kitu mikir teh kan. Moal Allah mau moal aingnya kompet daunkeun nu soknya kompet daunkeun mah akang. Bener. Bapak nak itu anak nage bakal. Allah mah tara kitu. Ya. Memang ceuk katerangan ayeuna urang loba amal soleh anak teu eucreug bisa kagusur ku anak kana nara.
Panjang kang cerita na eta teh anakna anak nu kumaha umurna nepi ka mana ulah kapitnah ku katerangan eta. Ya. Ai geus baleg mah kan geus bea kontrak jeung urang anakna. Leres. Ya, memang anak urangan geus baleg komo geus rumah tangga. Pan akang aya dina babenapa komo apalih. Geus kawin mah geus lain tanggung jawab urang. Nah, hai urusan ibadah ku akang dikaitkeun di kadinya. Cuma urang daek ibadah ge ari anak teu daek ibadah. Anger engke jaga bakal dilalapkeun kana neraka ku a. Picik eta mah ngemutna. Ya, mun urang ibadah erek bener tong ngadadago benerna ba batu rek anak rek pamaji. Pamajikan teu eucreug padulikeun bae. Ya. Kana hampura we meureun engke liko unpit dunya palay saliko un ba'dal mauti. Eta jawabanna. Di dunia babarengan susah payah ngarintis usaha ya jerih payah ngabangun rumah tangga ngan enggeus ka lamun teu saiman moal aya pertemuan setelah kematian pisah engke di akhirat berarti kematian adalah pertemuan yang terakhir enggeus pae moal panggih deui ka lamun jama kafir kardas ai jama Islam jama iman dipanggihkeun deui panggih deui ya. Kajian maut sampai dah 50 tahun ge anger panggih deui. Ngan panggih aya dua kemungkinan duka rek silih tulungan, duka rek silih jejak tak itu. Kira-kira rek kumaha kan? Ya. Amin ya robbal. Gagah Kang awewe teh di akhirat maka di dunia dicarekan tarane malan. Kepret sia ku aing teh kudu dikepret Kang awewe mah dipolototan geleweh. Ya, nu sieuneun aya nu wanian mah moal nu lak cangkeng kan. Ya. Kitu. Kadua, pondasi keimanan. Nyaeta adil. Nyaeta adil. Katilu, pondasi keimanan nyaeta sobar. Jadi lamun ayeuna urang ngakukeun jama iman tapi eueuh sobaran, pinceng eta teh kan. Eueuh nya tatapakanana hiji ngiles eta teh. Ongko urang teu iman tapi hirup masalah jeung masalah. Nya. Ngan ari nu disebatkeun sobar ceuk di dieu mah sobar ngalakonan kaparduan ti Allah. Sok sabar kan? Salat bari sabar. Aya salat bari teu sabar? Iya. Sok salat bari ngamak? Imam lila keuheul nya. Ah, bagian saya imam si anu lila, weh sahabat atukeun bae Kang. Ya. Ngaji lila amak ieu iya, mah aduh Gusti nu agung. Ya. Sabar dina ngalakonan kaparduan ti Allah. Ya, der salat cek ibu dah hate mah ieu teh hoream salat. Ngan Allah mare marentah, ngeureuyeuh we salat. Lin ieu mah salat si salat hate ku kulutus. Ah riweuh kan eta. Sobar ninggalkeun perkara nu dilarang ku Allah. Dalin teu hayang urang ge jiga batur anu ngan Allah ngalarang. Leres? Jiga akang we nu diatur hirup dina padamelan. Lin teu hayang dina hari kerja ulin jiga batur heuda urang mah boga tugas boga kawajiban. Pan sabar akang eta. Noong udan aja nela kantor nempo batur ting ala bringa. Ya, kabita da jalma cager jalma normal ngan urang sieun da teu diparentah ku dunungan. Sabar nyingkahan perkara nu dilarang ku Allah. Kaopat pondasi iman teh Kang jihad. Ya, jihad. Kada dari orang mah identik ngaran jihad teh perang. Ya. Kusabab ayeuna Yahudi Nasrani eueuh peranganeun kadang-kadang mitoha ditantang ku Akang. Nya saking hayang jihad. Eueuh ieu teh musuh teh kitu. Pemajikan wae ajak gelut gitu ieu teh. Nya balas hayang jihad. Allah taghfala an aduwika huwa asyaiton. Teh jihad kan ngartosna. Hate urang tong poho kana godaan setan. Tah jihad teh eta. Ya.
Ai urang salilana mopohokeun ka setan, ai setan tak pernah lupa ka urang. Cing sok rek kumaha eta kan? Setan mah kang salengkah saincak saparipolah teu pernah pohoeun ka urang setan mah kan. Ai urang osok nginget-nginget ka setan. Atawa sok poho wae. Ai urang teu ningali ka setan, ai setan ningali. Cik lamun digelutkeun nu meunang nu mana eta kan? Pantas atunya kaharti hari itu. Eleh jeung eleh we urang mah ku setan. Benar kan? Ya, panon mencrong ka hareup, kuda-kuda geus alus, leungeun geus siap. Meletukna punuk setan mah. Naon da teu katempo ku urang nya, sok geura akang gelut jeung teu katempo eleh wae kan? Ya. Kumaha cangkan ayeuna meunang gelut jeung setan? Gampang carana. Balik urangna ka Allah. Anu nyieun? Benar kan? Ya, ai setan ka Allah apaleun teu? Teu apaleun. Ari Allah ka setan terangan. Pasti dibongoh ge ku Allah eta. Ya. Gitu. Ai urang mah urang ngalawan setan hampura kan sok lawan eta teh pangaruh setan. Heudeu teu apal ti mana arahna, kumaha jurusna, teu kabaca leuh. Iltija urangna kang bali ka Allah, ya. Allah nu apal ka setan anu nyieun. Jadi talukna setan ukur ku Allah, kang salian ti ku Allah moal taluk setan. Ya. Yaitu komo iblis mah tuh di atas setan eta mah. Ya. Anu satrasna anna aktsaru fitnata bani adam li ajlil mali jihad teh jihad ieu kan saenyana lolobana fitnah turunan Adam tina arah-arah harta tak sok aya paribasa geuningan jelema caleuy ge neuleu duit mah jari bener teh kan. Tapi fitnahna ayeuna anak Adam mah tina harta. Matak ngaran-ngaran ayeuna geus aya nominal rupiah mah anger kan piomongeun eta teh. Geura sok. Pamibahasa sepuh kapungkur mah piteuteureuyeun cenah nyebatna teh laras. Geus kana piteuteureuyeun mah Kang, rek dasarna ibadah, rek dasarna ilmu ngan lamun akhirna geus kana picacapekeun, anger jadi masalah eta teh. Laras. Kerja bakti karena Allah si itu menang udud aing teu kabage bahasana kerja bakti anger jadi riweuh kan kita teh ya. Sabab fitnahna anak Adam mati nahar harta kang fitnah anak Adam kade kan aya anu tina awewe geuningan fitnah teh nya ban anak Adam mati nahar fardhu bil yasiri minal mali. Jihad ayeuna nu kadua nyaeta sing rido ku saeutikna harta. Leuh hese deui ieu ge nya kan. Ya. Mongkaning duana ge Allahumma aktsir dirhami. Aya nu boga wirid tadi ge. Allahumma aktsir dir. Ya Allah, robakeun duit kitu nya. Hade eta teu do poin eta jelema eta. Ya. Nanti Allahumma ini as'aluka antar zukoni yuma langsung Allahumma aksir dirhami itu mata kemana hayang loba duit eta wiridna kan ya. Akang hayang loba duit ya. Allahumma aksir dirhami ngan teuing Allah mere jeung moal gitu tah nya meunang aya akang hayang nya eta ta eta pondasi ka iman yakin adil sobar jihad ya cekap sakitu kan ya. Kirang kene so anu satrasna dina masalah kasobaran dina masalah kasobar urang makang hirup teh dirupa-rupa kan sing kuat sobar ya sing qanaah leres ya hapunten ieu sanes ngalepatkeun. Ari nu disebatkeun sobar teh Kang ngaranana beda-beda ngan maknana sarua. Ya. Pan baheula geuning dina bahasa Indonesia aya nu sok dicawan teh agar supaya leres. Eta cenah bahasa teh kurang merenah, cenah da kuring mah teu apal, ceuk ahli bahasa.
Tak ayeuna dina kalakuan hirup urang kang sok aja eta teh. Ya, rupa-rupa nu disebatkeun sobar teh Kang, pan di urang mah sobar teh hiji nu teu boga duit, ya, sing gede ka sobar. Bener kan? Sing sabar, da hujan ge aya raat. Raat ge aya hujan. Ya, kumaha we ngabebenyo jelema mah Kang? Asa repeh, ya. Itu. Jiga baheula aya budak ceurik dibebenyokeun ku kolotna. Geus repeh cenah isukan urang ningali papanahan besi. Ya. Kartos gua Kang. Papanahan besi. Mun kolot mah teu nyahuan eusina, budak ayeuna moal arapaleun teu eusina teh kan. Apal eusina kan? Henteu nya. Isukna teh nagih eta budak teh. Pak cenah di mana papanahan? Maksudna sugan teh panah geuning papanahan teh nya. Ya, papanahan tina be bawa we ku budakna ka sisi rel. Ya mana cenah pak papanahan besi teh tuh cenah itu. He papan nahan he rel kareta lih. Tepatnya. Henteu kapikir teh baheula ge kuang. Ya. Ya pan kudu puguh titik jeung koma teh di dinya ngomong teh lih. Ngaran mah beda-beda kan ngan maknana sarua. Lamun ceuk santri mah eta teh disebutna lafad taradup eta teh. Lafad tarad lapadna hiji maknana bisa sarebu eta kan. Ya, lapad nu aya dina naon? Dina Al-Qur'an. Tah, mata kula salogoto ngartikeun Qur'an. Ya. Komo di babade mah ngartikeun Qur'an mah picilakaeun. Ya, Kang nu disebatkeun ayana sobar di urang mah identik kana fakir, kana miskin, kana teu boga duit, kana gering tah eta sok disebutkeun sok. Osok akang kanu benghar Kang Haji sing gede kasobaran akang seueur artos osok. Kanu gering osok. Sing kuat sobar akang gering tuh bener. Beda-beda bahasa ga. Wa in kana fi harbun wa muqatalatun tumia saja'atan wa yudaduhu aljubnu. Bahasa sobar lamun dinisbatkeun kana bahasa peperangan keur silih bunuh ya. Kudu sabar dina perang. Maksudna naon? Saja'ah. Naon saja'ah? Kudu wanian atuh dina perang mah. Jadi sobar dina perang mah lain murungkut nangkep tuur lain sobar dina perang atuh paeh gitu mah kan. Sing sobar padahal dina peperang. Maksudna naon? Sing kuat. Ya, sing gagah. Gitu. Lamun ayeuna teu gagah, mun teu wanian berarti borang. Jelema borangan kasiksa teu? Borangan ku jurig, moal dae ka mana? Asal geus poek ngingik naon ngampi, moal bijil deh. Borangan ku pakir, mun duitna beak ceurig, sabab borang. Kare borangan teh lain ku jurig bungkul. Borangan pedah ditinggalkeun babatu. Lamun dina urusan peperangan, kade Kang, nu disebut sobar teh saja'ah eta teh. Saja'ah teh naon? Wani. Hayu ah perang, hayu sing sabarnya dina perang. Pasti menggambarkan teh mun paeh berarti urang kudu lain kudu wanian dina perang mah kan. Ya. Gitu. Hiji. Anu satrasna wa in kana fi kadmi wa huwa imsakun nafsi. An qada'i wa qarul ghadaba sumia kilman wa yudaduhu at-tadmir. Lamun ayeuna sobar dina nahan nafsu. Tak ieu dingarananana hilim. Dingaranan hilim. Ayeuna mah hiling aja galin. Ya, padahal nu dititah mah hilim eta teh kan. Ya. Sing hilim ya. Nah eta teh hilim teh sobar-sobar ge. Sobar kene. Matak nu disebatkeun hilim kaya di handap kan. Nu tadi wakil mun azimun wa nadzurun latifun nu tadi eta. Candui kadinya. Ari nu disebatkeun hilim teh tara gampang amek. Eta hilim. Tara gampang nyiksa. Eta ngaranna
udah jarang kan di masyarakat hilimnya. Lamun sobar mah wah populer atau di masyarakat. Hilimnya jarang sadarna mah. Sing hilim anya jarang lin. Sing jujur, sing benar, sing bager eta mah populer eta mah nya. Kunaon maksudna kudu hilim? Sabab hilim teh eta teh akhlak baginda Rasul. Maksudna ulah gampang serampangan nyalahkeun ba. Tak ieu teh panyakit urang kan. Urang mah leuwih enak nyalahkeun batur daripada ngoreksi kasalahan diri sora. Resep nyalahkeun batur. Resep. Gagah atuh nyalahkeun batur. Aya kajadian tatangga nu salah, aya kajadian pamajikan nu salah, aya kajadian anak nu salah. Ari Akang teu pernah salah sugan malaikatnya Akang mah. Batur we nu salah. Sok atuh urang sakali-kali. Kunaon make kieu? Kuring faktor penyebab. Hese kan. Jarang. Eta hilim. Jadi lamun tina nahan ambak nya gitu. Tah. Sing sabar kanu ambak kosok itu lin. Heh, Kang, istighfar Kang, istighfar. Sabar kosok lin. Heh, eta teh hilim eta teh bahasana dinya teh. Maksudna sanajan Akang wani, sanajan Akang bener, tong gampang ayeuna mengambil keputusan. Kang, lamun jama nu sok gagabah ngambil putusan, eta teh sok loba penyesalan. Leres teh? Hayang nyarekan, kan awang we carekan ayeuna. Aye geus leureuh kapikir, nu salah teh urang lain batur. Hanyakal geus nama kan? Mangkaning hanyakal obrolan mah beda jeung hanyakal ngabaso. Ngabaso di dinya nyeri beuteung, hanyakal gampang tong meuli deui, geus. Ayo omongan geus bijil hanya kal benang ditarik deui. Nah, nepi ka paeh ge ingeteun batur mah kan. Nya, hilim eta teh sobar ke. Wa in kana fi badlil mali wa in faqihi sumia sahoan wa yudaduhu at-tabdzir. Nya. Ngan lamun ayeuna kecap sobar dina ngaluarkeun harta, dina mikeun harta. Tapi dataranya diusapan punukna jelema anu erek soda. Kang sing sabar Akang sodakoh osok tara kan numang narima nu sodakoh nagenya naon aisyang usapan aing duit urang meren gitu nya tadi dinya mah nya jelema sobar dina ngaluarkeun har disebatna sahowah eta teh nya disebatna sahowah teh berehan bageuran leres. Tak etate makna sobar ke? Paingan asobruni 10 iman artinya sobar setengah tina kaimah bea kang kabeh ku sabar ya. Ya hampura lawan sabar teu kabagian menang ya. Ya sobar kene ngan bahasa na lain sobar sahowah didinya teh hartosna sahowah teh bage mata geningan lamun pakir sobar lamun benghar berehan gitu lin. Ciri ilmu manfaat. Tah munu beunghar berehan teh kang kuat sobar dina berehan da mun teu sabar mah moal dibikeun hartana moal. Sok Akang ge mikir, nu lieur urang, nu cape urang, nu ngala urang geus aya dibikeun kaba. Asa ku lebarnya kan. Tanu nyebut teh jelema menit teh tah. Gitu. Ulah kitu. Naon sababna? Hayang boga amal sok. Hayam gitu bagian duit benar tuh kan benar datar ayah yang macokan duit nih itu tapi jalan mama liar kudu duit tapi kan bahaya ciri liar teh tapi ciri boga otak kan da anu teu liar manu teu boga da boga otak ngan aya liar na unggal poe mah teuing naripuh atuhnya liar mah sakali ka kali-kali ulah ti isuk nepi ka peuting teu eureun li eta mah derita Kang kudu dibawa ka dokter eta mah nya ngan dokterna lain dokter obatnya dokterna dokter hate ngarah cageur mah gitu. Nah jadi kata sahowah teh berehan teh eta teh sobar wa in kana fi zalika fi naibatin minan nawaibi zamani ngan lamun ayeuna nya kecap sobar dina kaayaan riweuhna jaman ay muqalqalatun sumia saatu sodri
Lamun dina kariweuhan jaman nempo jelema ieu riweuh, nempo ieu riweuh, nempo ieu pimasalaheun. Sing kuat sobar, naon sa'atu sodri, jembar dada gede hampu. Sobar keneh eta teh kan. Sing gede pangampura hirup mah ieu ulah sarwana, ulah layanan. Heuh, sabar keneh eta teh. Ngan beda kaayaan. Cih dina nalika kieu mah euy kudu kieu. Ya. Lamun ayeuna jelema teu lebar dada, ya. Berarti rupak dadana. Kada rupak dada teh lain begang, kada ieu teh kan. Jadi teu bisa memaafkan orang lah. Rupak eta dadana jelema nu kitu. Nya ai lebar dada mah lah sok we jiga urang geuningan. Sok rek neuneun sabara ton di gudang urang. Da gudang urang mah gede, gudang urang mah lalega, leres teh kan. Beda jeung anu boga gudangna leutik. Tong loba teuing nya ngirimna eueuh tempat, bener kan? Jama nu lebar dada sarua jeung nyarita kieu, sok rek nyarieun masalah naon anjeun ka kuring. Lega dada aing memual geurin sadunya neuneun masalah kabeh ge di urang. Mahi. Sanggup kan? Ya, ku tatangga duaan ge puyeng bener teh. Ya, batur mah kitu, sabab gudangna gede batur mah. Ah, atuh hiji jelema mere masalah seutik di juru ge teu katampo diteundeun teh nya. Sabab ruanganna lalega. Wa ing kana fi fa'i kalamin wa imsakihi fi dhamiri sumia kitmanu sirri. Lamun ayeuna dina nyumputkeun omongan, nahan omongan, ngomong mahayang, nemalan mahayang nya. Tapi urang teh henteu dicumponan, teu digugu ka hayang teh. Eta disebutna kitmanu sirri, nyumputkeun rahasia. Penting yeun teh kan? Kang mising nyeri ge ku jelema kitmatu sirri. Hati menangis ya, tapi bibir tertawa. Bisa gitu kan? Nyeri hate mah aing teh nyeri, da urang ge jelema boga kanya. Ya, tapi eta ngomong enjoy we jeung nu mereka nyeri teh. Sanggup mah Kang? Insya Allah. Ulah nyebut henteu, nah hayang mah hayang kan canepi gitu teh bener. Ya, ieu ieu omongan euy da nyeri mah nyeri ieu urang teh. Eta teu mikir kitu ngomong kitu, ya. Tapi eta lambena nemalan we lambena mah seakan-akan anu teu boga ka nyeri. Jiga nu teu boga ka teungeuna. Sehingga jalma nu nganyerikeun teh teu reuwas naon sababna dan nu dibawa ngobrolna ge jiga henteu nya. Tak kitu Kang nu disebut orang tak mengenal perasaan teh eta. Anjeun enjoy dengan kata-kata anjeun sementara orang lain menangis. Itu. Ya. Ai urang mah pan lah asa ngeunah urang we hirup darin. Ya. Itu ngaku salah tara urang mah. Wa in kana fi fudulil aisyi sumia zahidan. Sobar dina nalika loba leuwihna dina kahirupan. Aduh Kang mawakan leuwikeun hanca ieu bab sobar ge panjang digali mah nya sugan teh sobar teh mun ti tajong we tong nyebutkeun bahasa nu kasar bener eh teu aya naonan eta mah kan panjang sobar teh ye naon sababna nisful iman masalahna mah satengah ka iman lamun hirup ieu mah loba leuwihna mun bahasa urang mah bahasa bebas beunghar atuh ieu teh kan ya bro di juru bro di pa. Kurbabasaan kita titip baheula geus ngalaman mah henteu lin. Ya urang mah nu puguh mah bruk di juru bro di panto teh masalah jeung kabi. Ngalieuk ka dieu bingung, ngalieuk ka dieu masalah. Nya jeung dunya teh ngaleutikan di Kang keur nu kitu mah. Nya di imah masalah, bijil teh kaluar imah masalah. Ah, nah geuning dunya teh masalah wungkul, eta mah kakarek nyaring kan. Kakarek nyaring tina nundutan padahal tiba heula oge dunya mah masalah. Masalah. Akang ngarep-ngarep di dunya teu gaduh. Moal manggih Kang neangan paku di toko asin eta mah. Nya moal manggih. Tangan ai di nu beunghar mah nu tadi teh ulah ngusapan. Sing sabar Akang mah jami seueur ar. Geuda teu nyambung nyebut sabar kana loba duit mah kan. Biasana sabar mah kana kere, bener teu? Tajang nu loba duit mah lain sobar zuhud ngaranana
juhud teh masih kene sobar kene juhud. Tuh, mata geus we ngaji mah Kang bab sobar geus tamat bab sobar setengah iman selamat. Naon sababna juhud aya sahowah aya mun bener sobar. Mata kolot mah mamagahan ka urang sing kuat kasobaran ujang bageur sing sabar hirupna. Ku sabab teu nitah juhud teu nitah ayeuna sahowah sabar we nu dipikir teh. Paingan cek mak kudu sabar pedah teu boga duh. Lain kitu nu loba duit ge kudu sobar hirup mah. Ngan bahasa kanu beunghar mah lain sobar zuhud. Ngaranana zuhud. Tah kitu. Ai urang mah dipisahkeun bab juhud, bab sobar. Jadi loba bab teh nya. Ari ku ahli-ahli nu hebat mah geus we hiji. Leres kan? Ya. Geus urus we kasobaran ayeuna mah kan. Jiga batur geningan boga obeng 12 siki. Batur mah hiji we ngan serbagu kabeh baut bisa kabuka. Tak kitu. Aing mah teu boga ilmu naon boga teu boga sabar. Oh, geus satengah iman selamat Kang boga sabar. Ya. Geus sok kebalik ngaji ku Akang praktekeun ieu ilmu. Pamajikan ku Akang usapan, nyi sing sabar dipihukum ku Akang. Ya. Da moal ngartieun teu ngaji mah. Sabar, sabar emang beuteung beunangku sabar kitu lir. Ya, ngadahlil eta awewe ge geus lapar mah kan. Ya, gitu. Padahal mah maksud sabar teh sing zuhud, sing sahowah, sing sajaah eta harti sabar. Aduh, abong tepikeun bae kan. Akhir-akhir oge ari kabagian mah leuheung. Ya. Gitu. Daripada ayeuna pangheulana ngan ku kareta teu kabawa, anggar jadi derita eta teh kan. Ieu mah pang panerina datang ka stasiun mah ngan begitu kareta rek maju urang kaburu numpak salamet Kang geun bae. Mun apal tiba heula bab sabar meureun aing hirup moal ki heungeus we nu geus mah da moal meunang dibalikan deui. Ti ayeuna ka hareup pake kasoba. Tah kitu we Kang ulah sok meratapi nu geus. Ya. Meratapi nu geus mah pamajikan ge mun teu kasih ieu mah moal ki heuh. Tapi da itu geus kubatur urang geus pejet ayeuna mah heuh. Geus we nu aya tarimakeunnya teureuy-teureuy buleud deuna mah kan. Itu geus teu perlu meratapi masa nu geus berlah. Geus. Wa in kana sabron ala qadri yasirin minal khududi. Ieu mah rada merenah ye. Sobar dina nalika kabagean saeutik. Rada merenah lin. Tangan lain sobar ngaranana naon? Qona'ah. Aso. Sing kona'at hirup mah. Teu eta teh sobar Kang kona'ah teh. Bae lah ayeuna moal dikedokan wong buka-bukakeun we ayeuna mah lah. Ngarah teu lalieureun jelema sing kona'ah, sing sobar, sing gede hampura. Heuh sobar eta teh kabeh oge. Ngan beda-beda ka aya. Itu. Ya. Atuh kumaha we Kang ari ngabenahi suasana mah nya. Gitu. Tah eta Kang nu disebatkeun ka sobar. Ayeuna teraskeun wahilmun adimun, hilim anu adim. Ya, tara gampang ambek, ya, adimun anu pohara. Jadi jelema teh nepikeun kabingungeun kan. Hayang nyahoeun ambek u. Ya. Geus dikitu teu ambek. Dikieu. Engke ge eraeun sorangan kan. Dalamun jalma anu gampang amek mah jiga Akang ngaheureuyan budak nu gerewegan sok resep lin resep koceak budak teh heureuyan deui koceak heureuyan deui aya nu teu cengeng mah tara hayang ngaheureuyan bener teh Kang tah jalma hilim ge kitu kah nya tara gampang ayeuna amek nepi ka batur bingungeun mancing emosi Kang tuda amun kudu dicarioskeun mah nya hapunten. Ari amek mah Kang saperti luna akal sehat urang hilang. Nu pinter ge jadi bodoh keur amek. Ya. Mata papatah ayeuna guru-guru besar dina bela diri ya. Kabeh oge rata di dinya. Tong miheulaan nyerang kabah kecuali urang disa. Gitu kan? Maksudna naon? Anu nyerang mah eta teh nu nafsu. Ya. Jadi maksudna sanajan urang boga ilmu bela diri ulah nya dipimpin ku hawa nafsu.
da akang tukang ayeuna butbet main jurus oge okay, kang geus nafsu mah poho eta teh kana jurus teh tok tanyakeun ka tukang gelut ya yeah. Ieu teh jawara ngan abek bodo kang geus abek mah kitu tanu disebatkeun ayeuna kilim anu pohara ge kitu ka ya yeah. Matak geuning baheula pernah aya dina riwayat salaki anu kuat kasoba nepi ka istrina teh curhat kang ka tatangga kumaha carana nya abi mah ti mimiti dipihukum ku salaki can pernah diambek hayang apal ambek salah kurang dia ge loba meureun kitu teh ya hayang apal ambek salah atawa wareg kitu diambek ku salaki siun abi mah nempo salaki teh sabab gede batur mah lain rindu karena ambek salah kawin geus 60 tahun can pernah nempo salaki am aya salaki nanu kitu di dieu aya calon eta nepikeun ka ceuk patatanggana ngabejaan aing nyai cenah sok kumaha nya cenah abi mah biasa we nyadiakeun cai haneut sangu haneut mun salaki rek datang ayeuna mah gampang tong disadiakeun naon salaki datang kitu ngagugu eta kata tangga matak awewe mah gampang lamun diisuan ku tatangga mah sok nurut mun dididik ku salaki sok goblok hese diomonganana kitu nya ku tatangga mah sok nurut eta teh gitu ya cenah kieu ayeuna mah ngarah salaki neng amek mah gampang mun datang salaki ulah disadiakeunana nurut kang kata tangga goblok eta tatanggana nya caritana datang ta salakina eueuh nanaon dina meja makan teh kan cai eueuh dahareun geus siap-siap we pamajikanana wah edan salaki aing ayeuna kumaha pokna nuhun neng geulis akang teh keur saung ambek teh dangukeun Pak RW dangukeun ya kan bebeja deui tah ka guru besarna tatangga goblok deui eta tah teu amek anger cenah abi mah salaki. Heuh gampang ayeuna mah. Kumaha atuh sadiakeun beas dina meja makan teh cenah. Ngagugu di wae eta da KCS-na meureun. Nya. Datang deui salakina. Kitu. Geus diintip we ti kamar teh pura-pura ngagoler hehesanan boga dosa nama eta teh. Wah, amek jigana cenah ku aing disadiakeun beas dina boboko teh. Ceuk salakina ti kamari akang hayang ngasaan ngisi diisikan kan da teu amek keneh wae nya teu elang geus pokana loba nya karunya awewe ya ulah beak teuing nu akhirna ceurik eta awewe na kang atuh ari akang abi teh hayang apal amek akang jiga kumaha kudu di kumaha ceuk salakina Allah teu nyieun amek keur kuring hebatnya kan Allah teu nyieun amek keur kuring maksudna naon hepek rek di kukumah ge da kuring mah moal am ceuk eta awewe berarti amek akang teh ieu bener teh kan amek akang teh ieu sehingga antara resepna jeung amekna hese dibeda amekna kitu resepna ge ki tah kitu kan ya matak amek teh kang hiji hal anu sangat rahasia entong gede teuing amek hirup mah kaada lin ieu mah geur sorangan amek sok amek sorangan ek nyokot anuk ti kait kenapa ku da digale eta jeung bilikna kan ah kabina-bina teuing pangadatan teh goblok teh atuh nyokot senal pedah ti karijet da dikeureut kabeh eta kan sok aya eta teh kan anu tukang ngaji mah moal ya moal pati beda maksudna ya kan keur sorangan amek komo loba batur atuh hirup teh. Ya. Amek teh kang hiji hal yang sangat berhak. Aib lamun batur apaleun urang am. Mahal amek teh kang. Ayana ge dina hate nu pangjerona nya diasupkeun kana kotak, kotakna dikonci. Bangga kang batur ngabongkar kemarahan saha eta sifatna wali abdal. Ya, sifatan wali abdal. Wali Abdal mah ngambek. Akan ngadangu riwayat Gusti Rasul setiap bade ka masjid sok aya anu nyidu. Pas hiji peuting, eueuh nu nyiduhan.
Ya, mun cek akang, alhamdulillah munar jigana. Henteu baginda Rasul mah ditapapai ditataroskeun lin. Ka mana si Mang anu? Henteu nyebutkeun, sok nyeduhan wae henteu. Ah mun urang mah dikana korankeun meureun. Henteu. Oh, ya Rasul, Mang anu teh teu damang. Dilongok. Eta keur panas tiris, ngadangu uluk salam baginda Rasul. Assalamualaikum. Hudang kang langsung eta nu geuring. Naon sama? Wah, Muhammad balas dendam dia ka urangnya. Pan aya nu goreng adat masuk rumah saan, Lin. Wah, ngajingjing bedog ka aing edan yakin. Pugu batu marek ditah nuar kai ngajingjing bedog teh kan. Nya, kusabab rumasa boga do. Tah jadi hilim teh kitu Kang, tara gampang ambek. Naon sababna? Ambek barang anu berharga tong dimumurah ambek teh. Kewe lamun geus darurat kakarek ambeknya. Kaduana, hapunten ya, urang emut sasarengan. Ambek tidak menyelesaikan tapi rata-rata arambek wae nya jelema. Padahal ambek tidak menyelesaikan paling oke nambah masa. Kang bisi hayang terang bedasna nafsu ya, bisi hayang terang bedasna nafsu. Tah lamun ti dieu geus nyurungkui kan dina angan. Kana sirah geus pening ieu ya, kana sirah geus ranyai teh tingalian dina angan surungkui sagede kieu eta tah. Sok aya li nya kana angan sok tahan. Tahan. Lamun bisa bari diuk, diuk. Mun bisa bari nangtung, nangtung. Geus teu bisa bari nanaon, nangkeup tangkal kai akang. Mung aing mung amek. Tah Kang bedasna nafsu teh juga kitu. Matak caah bedas, bedas kana nafsu kan. Ya. Ai urang mah diamurnya heuh atuh caah ge banjir bandang mah ruksak lin kaayaan. Tatangga kacarekan. Padahal mah tatangga da teu miluna naon, pedah ngaliwat akang keur amek nanya. Kang damal naon? Naon sia pipiluan? Ya Allah. Nasionalis eta mah Kang emosi. Nah, ulah. Nya, ulah nasional teh ing emosi mah sederhana we, Kang. Gitu. Tah. Wa nadrun latifun. Nya. Naon nadrun latifun? Paningal anu lemes. Maksudna naon? Bijaksana. Mengingat, menimbang, memutus. Nya, itu sistem pengadi. Nah tak naon akang lain hakim ge pake. Dek masalah kajadian ku akang dipikir, dipertimbangkeun ieu kieu ieu kieu ieu kieu. Mengingat oh jelema pangna kieu teh mungkin karena kieu, baru memutus. Aya jeda di dinya. Kang, lamun ayeuna putusan anu berjangka insyaallah moal madarat kan. Putusan anu madarat mah putusan yang tidak berjangka. Ayeuna keuheul, ayeuna ngomong, ayeuna memponis, tak eta anu sok menyesal. Ya. Meureukeun anu rarumah tangga. Ya. Ayeuna nanya ka pamajikan, "Isiah yang kumaha? Aku mah maneh, mantog." Tah, putusan anu ngadadak, eta anu mata kanyakal mah kan. Matak lamun ayeuna dina kaayaan keur emosi, tingali dina tata tertib seorang hakim. Pan akang ge sok ngarasa tidak dihargai, aing teh pamimpin dina rumah tangga teh goreng-goreng ge, bener. Aing ngaran pamimpin mah kudu apal kebijakan, tong gampang memponis. Si eta ditanya teh nemalan, "Oh, berarti ieu jelema nu julid ka urang tah, Kang, panyakit eta teh hirup teh nya." Nya paingan atuh kamari ku urang ditanya teu nemalan, berarti si eta anu boga dosa. Da ceuk dina pananyaan ge lamun aya tatangga nu ditanya teu nemalan eta anu neluh maneh. Berarti sia anu neluh ka aing. Tah kitu kan gampang memponis teh. Gitu. Pokonana mah pan heulah aya pamikiran nu saralah. Jika ka jelema nu jarah geuningannya, ceuk kuncen ngabejaan kade aya sato naon wae nu datang lamun akang keur aya di pajaratan tewak teh eta pamilikeun. Ya. Yeah. Mun kurujungna bangkong jelema nu sieun ku bangkong rek kumaha kan? Ek titah tangga newakna. Ulah-ulah sok gampang ngambil putusan. Nya paningali anu lemes. Ia jelema ngomong goreng. Naon dasarna? Naon tujuanna? Demo teu lah ku urang. Ya. Aduh teh Kang pami dicarioskeun bada ieu teh geus kaasup ngaji muludan ieu teh. Margi ieu teh akhlak-akhlak Gusti Rasul. Tah kieu Gusti Rasul teh. Sampai-sampai Abu Jahal ge taluk nyikapi Gusti Rasul.
geus diadukeun, geus diwiwirang, wah geus dikukumaha bageur we Muhammad. Ya. Mun ka urangnya kan eta pangecap. Ih geus dikumaha-kumaha, bagianana geus dibikeun teu dibere bageur we anger. Lain urang lieur ku jelema, Kang, jelema lieureun, ya. Hayang nyilakakeun wah di atas angin, piramida tertinggi eta ya, Kang. Mun aya nu kitu. Anu satrasna anu disebatkeun hilim, kan? Anu disebatkeun innamal ilmu. Innamal ilma bitta'allum wal hilmu bitta'allum. Ya. Kang ari ilmu teh bakal hasilna ku diajar. Leres kan? Upami dawuhan Imam Al-Ghazali dina kitab anu sanes, dina kitab Ihya Ulumuddin. Sanes kitu bahasana. Fa inna ahadan lam yulad aliman fa innal ilma bitta'allum. Itu bahasana. Pami di dieu mah sanes, innamal ilma bitta'allum wa innamal ilma bitta'allum. Ya. Peribahasa nu hararebat ya. Lamun hayang hilim urangna kudu belajar, kan. Mana pembelajaranana? Anu tadi. Sok aya kakeuheul dina kahirupan. Tah keuheul eta disikapi, kan. Nyen kana hate aing keuheul ye. Kenoran deui ulah wae kakeuheul, bisi urang anu sa nu salah. Wah urang omongan we ulah wae ngomong, bisi urang nu mengartikan bahasa batur teu apa. Ya, temalan we ulah wae ditemalan, bisi urang nu nemalan teu nyambung. Jadi urang nu era terus kang muter dirinya teh. Ya, eta tahallum eta namina. Wa may yataharral khairu yu'tihi. Sajalma anu milih anu hayang kana kaalusan bakal dibere ku Allah. Ya. Tapi kade kan urang hoyong lin kana kasayan. Lamun hayang wungkul tapi teu bari prak meunang moal kan? Moal cek sarean. Hayang beunghar ai pagawean sare gitu tah, ya. Ngimpi palingnya kan, ngimpi beung. Ngimpi ulin jauh, ngimpi duit loba ai nyaring anger teu boga anak. Nana ngimpi eta mah. Ya. Lamun urang ayeuna hayang kana perkara anu alus, milih nu alus yu'tihi dibere ku Allah. Ya. Mata kana perkara nu sae mah Kang batur daraek salat sunat, daraek ibadah atuh hayang-hayang can migawe ge dina hate. Mun aya hayang mah ku Allah sok dibere kasampe. Gitu. Ah, cenah abdi ge tiba heula ieu teh hayang boga pamajikan dua geuning teu wae. Ha tu kana kitu mah mikir deui wae urangna nya. Kitu. Ieu mah hayang teh kana kasae. Duh, batur euy bari sasodaqoh, urang mah can di batur mah euy karuat sobar, hirup teh urang mah can ku minta ka Allah, yu'tihi dibere ku Allah. Aye kitu mah hayang henteu. Ikhtiar henteu berarti jama hirup teu boga kaha moal dibere ku pangeran ge kan. Mata ayeuna mah sok peakan. Hayang mah meunang Kang nanaon ge ngan ulah kasiksa ku kaha. Leres. Sok meunang Akang hayang anu peek hayang ciri Akang jami sehat, jami normal. Gaduh kaho ngan aya kahoyong anu teu sehat nya eta kahayang nu teu ngukur kana kamampu. Umur geus 60 tahun hayang boga pamajikan 12. Nah, eta mah teu sehat ka hayang. Ieu mah nu normal kan ka hayangna. Ya, gitu. Memang cek paribasa nyebatkeun, heuh bae ka hayang mah meunang nya ai sakirana jadi nyiksa jang naon. Ya. Anu satrasna Kangjeng Rasul kantos ngadua. Ya. Jeuna bab hilim ya teh kan. Aya tadina tengahna mah bisi rek di barisan. Allahumma agnini bil ilmi wa zayyini bil hilmi wa akrimni bit taqwa wa jamilni bil afiyah. Doa kawari dari tadi Gusti Rasul eta doa. Allahumma aghnini bil ilmi, ya Allah beungharkeun abdi ku ilmu. Tak simkuring sok pirajinan nyarios sing beunghar ku ilmu ku amal soleh gitu kan. Tah aya doana kan.
Allahumma aghnini bil ilmi. Ya. Cek bapak-bapak atuh da cenah geus aki-aki kieu marek menta beunghar ku ilmu kumaha da sakola geus eureun kuliah henteu bener. Ya, emang Kang aya geus sakola teu butuh kitu ku ilmu. Budak butuh ku ilmu menjelang dewasa, nu dewasa butuh ku ilmu jang bekal kolot, nu kolot butuh ku ilmu jang bekal maut, kan? Teueureuna ilmu mah taus butuh. Ya. Makana parentah Kangjeng Rasul timimiti lahir nepi ka maot milari kana butuh terus ku ilmu. Sok rek nanya naon kuring geus bisa ngajawab. Matematika, bahasa Inggris sajago nya. Ngan teu we meureun dipokeun geus sanggup ngajawab pertanyaan munkar nakir. Sok tong ngarasa hebat hirup. Ya. Ilmu naon anu kuring teu apa? Ya. Anti bacok, anti golok, anti peluru, anti ajroil boga teu. Lah sok ngerasa bangga hirup mah. Penta ka Allah, Allahumma aghnini bil ilmi. Beungharkeun Gusti abdi ku ilmu. Ya. Geuning teu menta beunghar ku harta. Tingali atuh Nabi Sulaiman. Kanjeng Nabi Sulaiman alaihi salam memang nabi pangbeungharna dina nalika dipenta pilihan ku Allah asongan harta jeung di asongan ayeuna karajaan nu dipilih ku Nabi Sulaiman nyaeta nu akhirna karajaan benang nya kabeungharan matak aya hadis Rasul nu nyebutkeun man aradad dunya fa alaihi bil ilmi. Nu hayang sukses dunya kudu apal ilmu dunya. Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Hayang sukses akhirat oge ku matak ngadoana Allahumma aghnini bil ilmi. Beungharkeun Gusti abdi ku ya ente mah kakarek bisa maca Fatihah bari jeung bengkung geus asa pang kaya. Asa pang bisa. Wazayyini bil hilmi hiasi ya Allah diri abdi ku sifat hilim. Dipenta eta ka Allah. Ya. Papaesan diri abdi Gusti ku sifat hilim. Ya eta teu gampang. Insyaallah Kang pamajikan bungaheun boga salaki taraam. Teu boga duit ge teramak. Nu amakna pamaji. Heuh salaki mah teu amak kana nu amakna awe. Keun wis na capeun antep kan. Geus capeun amak mah paling ge baeud, geus baeud teu beunang ditanya, geus teu beunang ditanya asup ka kamar hees da moal jauh, moal daekeun balik mah moal ka lakum bae kan. Ya. Wa akrimni bit taqwa. Mulyakeun Gusti abdi ku ka taqwa. Naon sababna inna akramakum indallahi atqakum. Teu aya darajat nu pangluhur-luhurna kecuali darajat takwa pentah ku urang ka Allah. Wa jamilni bil afiyah. Ya. Mun jamil teh sifat hade. Ya, sifat nu alus. Aluskeun abdi ku kawarasan. Heudak kasep ge Kang aya gering mah payu meureun. Ya. Goreng-goreng ge aya cager meureun. Bisa dipaksa. Ya. Hiasi Gusti abdi ku damang. Baiklah boga sagala ge asal ca. Bener teu? Lain ieu mah baiklah teu boga nanaon ge nu penting mah cageun. Deuh, bohong. Ridho Gusti abdi mah sagala seueur ge asal da mang kitu ngaduana. Ya, ulah ieu mah ahkeun teu boga nanaon ge asal cageur we. Pan anger ngulutuk ge geus cageur teh. Ya da cager ge kieu-kieu teuing mah tah. Jadi katangtuan Allah teh di hadapan jamaah anu teu iman mah teu aya nu sae. Wasti'anatun billahi ta'ala daimatun. Menta pitulung ka Allah anu langgeng. Ulah ukur ta salat tungkul kan menta ka Allah teh. Naon sababna tas ngaluarkeun napas butuh pertulungan Allah supaya bisa narik napas deui ka jero. Entas ayeuna ngalengkahkeun sampean anu katuhu menta tulung deui ka Allah naon sababna dan nu kenca ge kudu ngaleng. Tas keupat panangan menta tulung ka Allah naon sababna da anger Kang tanpa pertulungan Allah urang teu bisa nanaon. Leres? Matak eueuh eureuna menta tulung ka Allah. Matak batur mah aya nu nyebatkeun salatun daimatun. Salat da tah ieu salat daim teh ka
Keur dina raraga salat badania hate iltija ka Allah, keur dina luar salat ge hate jiga keur matak disebut salatun daimatun, salat mulanggeng nya gitu. Lain berarti henteu tak kitu ngartikeun daimatun teh langgeng. Keur salat ayeuna menta tulung, di luar salat menta sok akang airek tuang osok ngadua nya itu air bade ngaleut dah jarang rek minumna mah komo geus ka beureuyan mah deui deui geus tara menta ngadua nya nya kumaha lamun ayeuna neureuit sangu matiasa pas bade ngaregot teu asup cing sok bayangkeun ku urang Nauzubillah. Teu aya kan teu aya hiji waktu anu bebas, anu laluasa urang tanpa pertolongan Allah. Ya. Lain ari ieu mah geuningan muntas hiji perkara. Alhamdulillah. Jongjon, emang mah moal butuh deui kitu ka Allah. Heh. Sok aya nyebut Jongjon. Ya. Muntas bayar hutang lin. Jongjon. Tapi geus lilama nyieun. Geus ngarah Jongjon deui engkeun. Wasani jeung ari anu kaduana ayyakuna kabuktian ieu jama teh fi hada makna munfaridan anhum nyaeta anu mencil ti jama-jama wa in kana bisahsi ma'ahum wayahna ieu rada fokus yeuh lebah dieu bagian pepentingna sok bagian tutunuhna ngajina nya tapi da ari nu bagian tunuh maka tang ti mimiti ge tunuh di kana. Wa ingkana bisahsi ma'ahum lamun kabuktian urang rerejengan jeung manusa maksudna naon jasad didinya teh kan bisahsi teh lain lain hate jasad jasad rerejengan jeung jal tah ieu etika etika hirup kurang ulah sok gampang memponis orang lain salah teh naon tah ieu ilmuna yeuh dibejakeun ayeuna fa in kalamuhu kallamahu lamun jelema ngajak nyarita nyarita jeung jelema mah kamana kang da teu pego meureunah kang teh cik ngomong atuh da teu mayar ieu ngomong mah nya fa in kallamuhu lamun ngaromong jelema ka urang kallamahum temalan toh nya wa in zaruhu azzamahum jelema jararah ka urang daratang mulyakeun. Awas ya, dina thariqah akhlak batin ya. Ya. Nu dimaksud ayeuna urang nyorangan ti jelema teh lain aya jelema ngariung malipin ka pipir. Atuh bangsat kitu mah kan. Ieu mah biasa jelema datang hareupan. Jelema ayeuna ngajak ngomong temalan. Ka atas kan. Tapi jasad eta teh kan dina jasad. Aduh. Duka kabayang duka henteu yeuh sina ku akang. Ala qadrihim wa syakarohum. Jalma berbuat baik ka urang, syukuran. Hatur nuhun Kang, katampi kasayanana. Lain ieu mah dibere, geus teu ngomong teu naon. Nah Kang tara nuhun, cukup Allah nyaksian. Emang ente panglima Allah gitu. Hormat syariat ka, nya. Memang aya katerangan nu nyebutkeun lamun jalma ayeuna berbuat baik ka urang dinuhunkeun aya nu nyebatkeun bisi kaalusanana nepi ka dinya tapi kan orang lain ka dinya maksudna kan nya adab-adaban taholuk ayeuna ka manusa taholuk ka Allah seueur ieu anu lepat ngahartikeun lebah dieu ngujlah aing tara ngomong panggih jeung jelema aya nu ngariung tara punten si hayam we sugan madamanya. Ada urang mah dibere campur jeung jelema kan wayahna batur ngajak ngobrol ngobrol kun ma'a abna'i dunya bil adabi cirian tah hanapkeun jajaran kedua lamun urang dihijikeun ku Allah jeung abna'i dunya saha abna'i dunya tukang ngurus-ngurus dunya ya. Kun ma'a abna'i dunya bil adabi rerejengan jeung abna'i dunya maku adab ka maksudna kieu bisa teu kahartos mah lamun ngobrol jeung tukang usaha tong mamawa ngomongkeun ngaji kitu atuh hampura ye naon sababna da tukang duit mah teu hayangeun ngaji hayangna duh kurunyung jelema aduh aing usaha keur lieur geus tong usaha wae ngaji
Jangan leleng aing teh cenah ieu teh nya. Hayang duit kadon diajak nga. Tak ieu maksudna kun ma abna'id dunya bil adabi. Make adab. Ieu jelema resepna ngomong dunya. Dunya anu diomongkeunana. Naon sababna? Ngarah jadi kabungah kaba. Idkhoru surur. Ya, adab-adaban dianggo, Kang. Lain ukur bongkok awak bari punten adab teh kade luas maknana ye. Ya. Ieu mah ngomongkeunana awewe, tah teuing mun kitu kumanya. Ya, teuing eta mah jawabannya. Nya, atuh teh malang ngan wajar. Euy, urang buka kabogoh sakian. Ih, Mang Mahade payu wae. Ngan ulah kieu bere atuh urang tak ulah. Ya. Adab di dinya ngaranana, Kang. Ya, yeuh mah nyaritakeun gelut pek bawa omong tentang ge dajasan eta. Aing baheula keur ngora anu-anu-anu. Ih, Akang hebatnya. Mun abdi wawuh keur ngora jeung Akang ngaguru abdi ka Akang. Nemalan sinaon hesena? Nya, ta ieu tah. Wa ma'a abna'il akhirati bil ilmi. Ngan lamun ngomong jeung ahli akhirat tong ngomongkeun adab dunya, ngomongna el. Ieu mah jeung ajengan ngajak ngomong togel maneh mah tuh. Teu nyambung eta mah. Nya, udah sok nemalan wae ajengan eta mah heungan sianan nu teu mikir. Nya, gitu. Naon atuh ieu teh Kang, kumaha ieu teh? Nemalan mah Kang ahli Allah mah bakal nemalan diajak ngomongna naon ge. Kan urangna kudu apal batas. Ngomong jeung ahli dunya, ngomongna dunya. Ngomong jeung ahli akhirat, ngomongna el. Tah kitu. Lamun urang dibere kasempatan ku Allah rerejengan jeung manu wa ma'al arifina kaifa syi'ta. Nah. Lamun ngomrol jeung ahli makrifat pek eta mah kumaha Kang? Bingung lin. Ek nyaritakeun dunya pek jeung ahli makrifat. Dek nyaritakeun agama pek. Naon sababna? Sabab hatena sirna geus teu dimulki batur mah. Jadi ngobrol jeung urang manahna geus teu kapangaruh. Tah, ai urang mah pan ngomong jeung nu tukang duit ngomongkeun duit, jadi hayang duh. Ngomong batur nyaba meunang sakitu juta, jadi hayangnya. Tah, urang mah EPSMR hatena, ai jeung ahli makrifat mah pehek we Akang dek ngobrolna naon ge. Sabab ahli makrifat mah panon melong ka urang, baham ngomong jeung urang manahna teu leupas tina eling ka Allah. Moal napa kan jeung nu kitu mah. Betah Kang batang jeung anu tanggung-tanggung mah ngomong mending jeung nu hebat sakali. Leres teh Kang. So, ngomong mending jeung ahli makrifat, moal nyarieun ahli makrifat tapi sing kadupak oge. Naon sababna? Tu da kadengena ge samar-samar omongan jelema. Nya, tina saking betah nyaksi ka Allah. Tah kitu. Anu satrasna. Iyyaka tashab jahilan. Patajhala bisuhbatihi. Nu satuluyna nya. Kumalamun jelema ayeuna rarepeh, sok aya jelema rarepeh. Ya. Ditanya teu nemalan, wah repeh. Datang urang teh ngabertem. Wa in sakatu anhu wa a'radu anhu istagna madzalika minhum. Lamun jelema teu naranya. Geura boro-boro batur kan ieu teh pamajikan sok aya teu nanyana. Nah, kajawab bae na ku ngaji. Ke mun pamajikan aing teu nanya kumaha jurusna ye? Baca ye. Wa a'radu ngabalieur. Biasana digeroan asongan duit nyirintil, ieu mah teu daekeun kan? Nyi bisi butuh jang balanya, kopoe teu hayang. Lah, geus bingung ieu jurus akhir geus teu mempan. Ya. Istagna madzalika minhum. Kudu ngalap untung ti eta jalma-jalma. Tong amak, tong keheul, tong mikir pedah naon entong. Jelema baeun hayangeun. Jelema teu ngomong capeun. Geus. Nya, jadi teu makan ati ka rek ngaromong heung ku urang di temalan, rek teu ngaromong heung ku urang di hampu. Bebas Kang hirup. Wah, lega ta alam dunya mun bisa kitu. Lain urang mah nu ngomong nahanya ngomong kitu. Nu teu ngomong nahanya teu ngomong ai Akang hayang kumaha tuh. Nya. Jadi kariweuh mah jelas dijieun ku nyali. Tah. Ya. Wa in kanu fi haqqin wa khairin sa'adahum. Lamun batur aya dina bener, aya dina kaalusan tulungan ku urang bantu. Tah ieu etika ujlah teh kan di dieu.
awak mukhalid babarengan jeung manusa ngan aya batas hate teu kapangaruhan ku jelema kan. Urang mah lamun otak lamun bibir ngomong duit, otak duit, hate du. Tah anu kitu mah epes meer tong pati loba gaul. Sabab hatena gampang kapangaruh. Ieu mah batur ngaromongkeun duit, ngaromongkeun betahna beunghar, teu terobah hatena. Nya mending ridho Allah aing mah. Epek teh isukan ngomong deui jeung nu kamari ngomong-ngomong kadunjaan teh, gering ayeuna mah dunjaanna ge. Bangkrut usaha. Geus teh aya. Wa in saru ila lagwin wasarin khalafahum wa hajarahum bal radda alaihim. Ngan lamun jama-jama ayeuna ngajak kana laga, ngajak kana perkara nu teu aya manfaat, tah ieu mah khalafahum. Lin ieu mah diajakan mabok ngahormat we atuh ieu mah. Goblok rek gede rek leutik aya khomer mah anger. Perkara anu haram loba na saeutikna ge ha. Eta ieu mah ngahormat we masang dua angka lah atuh toleran. Kitu maneh mah hirup teh nya. Gitu. Enggeus pokana ngajak kana laga, ngajak kana kagorengan, sulayaan. Kang urang anu lah atuh ieu mah iseng we, Kang tambah panas ha. Moal, geus saklek kana kitu mah. Bilih bendu boro-boro bendu ngajak gelut ku aing di layanan. Naon sababna? Yakin urang aya dina jalan Allah. Lin ieu mah tuda ari henteu. Tah eta nu jadi gering teh nya. Ai milu da apal haram, ari henteu kumaha? Lah eta mah jampe hayang. Jampe ha? Jampe hayang eta mah. Wa hajarhum tah nu kieu mah kudu disingka. Mending keneh aing teu diwawuhan ku jelema daripada dimusuhan ku Allah. Sabab jalma ngajak kana ka Allah. Tah kitu. Ari urang mah sabalikna asal jelema suka we kajeun Allah bendu weh cilaka eta mah kan. Bal radda alaihim wa zajarhum in raja qabulahu. Ya. Bahkan nyaram wani ka jelema nu deukeut. Hayu ah urang anu iya mun dicarek bakal narima. Kang, ulah, ulah kikituan. Cilaka, carek Kang aing mah tak pimadarateun mah. Ya. Lain ieu mah ah wios abi mah teu nyarek naon sababna isin atuh da. Kan. Lamun dina eta tempat aya pamaksiatan sarta akang apal tuluy akang repeh disebutna naon syaitonul akhros akang teh setan pego eta teh. Ya, lamun menyaksikan sesuatu masih urang teu ingkar-ingkar acan teu ngelingan-ngelingan matak ngelingan mah kudu ka dulur ka tatangga ka kulawarga elingan narima jeung teu narima kumaha hidayah jeung taufik ti Allah lain urusan urang eta ulah mah goreng eta teh teu beunang dicarek pamajikan ngadirig-digueukeun make ge diadu ieu nya geus cilaka biasana sok menta tuh tangan panyakit goreng di urang batur geus menta tulung urang dendam lebok pe ku sia tara ditulung ulah geus menta tulung mah tulungan kan sanajan kamari teu ngagu teu ngagugu summa yakumu bi jami hukukihim sakitu we bilih mong itu mudah-mudahan aya manfaatna hadanallahu wa iyyakum ajmain akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli wa salim daiman ala Ahmad. Salli wa salim daiman ala Ahmad. Wajada wa'an
sa'a